Baduy itu keturunan Raja Pucuk Umun. Kokorot kami mah lain turunan di mana-mana, gitu kan, lain asal di mana-mana. Jadi boga dongeng mimiti aya jelema di tanah Sunda, eta nu ngasina jadilah orang wiwitan. Ayeuna kieu lamun kami pelarian ti Pucuk Umun nu ngandut agama Hindu, berarti di dia kan kudu ka Hindu-Hinduan. Disebutkan di perangan kerajaan Pucuk Umun sampai kabubarna. Sebutkan hulu pahilijeng cumplung kalapak pahilijeng kepala, hulu mitoaha di bawah dianggap bungkus kejo. Aya 40 orang dari anu tetaluk ke agama Islam, tapi henteu dipaksa. Teman-teman jangan lupa tonton channel YouTube Ai Astaman. Welcome to Baduy, welcome to pernikahan dari Marsha. Ulah poho subjek. Ayeuna kieu lamun kami pelarian ti Pucuk Umun nu ngandut agama Hindu, berarti di dia kan kudu ka Hindu-Hinduan. Tahun 1520 lamun teu salah. Tadi dinya disebutkan di perangan kerajaan Pucuk Umun sampai kabubarna. Sebutkan hulu pahilijeng cumplung kalapak pahilijeng kepala, hulu mitoaha di bawah dianggap bungkus kejo. Aya 40 orang dari anu tetaluk ke agama Islam, tapi henteu dipaksa. Henteu dipaksa. Ngan ayeuna kami nitip, lamun tedek ilujeng kami hirup kudu bisa mujur. Ngan dek indit ka timur, dek indit ka barat, dek indit ka kidul, dek indit ka kaler, eta mah mangga di mana bae betahna. Tidinya cenah caritana boga titipan. Ngan lamun lempang ka kidul di lereng Gunung Kendeng kade di ditu aya orang wiwitan. Berarti geus aya kan? Geus aya. Eta sadenge kami. Nu hade. Aya kemungkinan di dinya datang, aya kemungkinan. Tapi kan tadi geus diberi amanat. Ulah ngaganggu orang wiwitan, lamun teu bisa berarti kan moal cicing di dieu. Tah di dinya aya teu di dia nu ka Hindu-Hinduan. Teu aya kan. Tina pakaian henteu, tina tingkah pola henteu, tina cara acara-acara ritual teu aya sama sekali. Nah, di dinya aku orang kan tinggal ngabandingkeun. Soalnya saha bae, acara naon bae, ayeuna cenah pamekaran Islam jadi sabaraha. Tetep ka Islam-Islaman aya. Iya, benar. Tah malah lebih karena ke Islam-Islaman nu aya di dieu teh. Nah, eta gitu. Dibandingkan karena ke Hindu-Hinduan mah eta lot. Contoh kan kieu, contoh lamun di Baduy sunatan sarua sunatan kan di dieu. Kayak misalkan pernikahan sahadat gitu kan. Ai eta mah kan sebutna aya di wiwitan teh di boga titipan sebutkeun Selam. Sebutna selam. Selamat. Selam Sunda wiwitan. Selam. Lain Islam. Selam. Jadi di dia aya kalimat lamun anu kudu ritual aku kami teh anu jelema teu disunat eta berarti teu bisa nyaba ka tempat-tempat nu kitu. Tah urang di dinya nu mana heula kira-kira. Ayeuna kieu contoh. Tadi kan Kang Ayi ka Islam-Islaman. Kira-kira leuweung heula anu teu bisa disabak ku budak teu disunat atau masjid heula? Pertanyaan. Masjid heula. Hah? Masjid heula. Memeh leuweung masjid tah. Oh, leuweung heula. Leuweung heula berarti kan. Soalna masjid mah
mal mungkin aya masjid lamun dawuh-dawuh nya dibangun lagi ku kena kayu ieu. iya. gitu kan. Orang Ya, sementara leuweung di kami ge aya anu teu bisa disabak ku jelema candi sunat. Nah, pertanyaan kami tadi, leuweung heula apa masjid heula? Ya, arti. Terus kieu ya, pertanyaan deui nya elotnya. Jadi berarti orang wiwitan ieu atau orang kanekes ieu aya sebelum Hindu Buddha berarti aya. Lamun cik orang dia pengakuan Ya, iya seperti itu ya. seperti itu. Berarti berbeda dengan buku-buku yang ada yang setelah mengarang mungkin seperti itu atau turunan Pajajaran, turunan apa Pucuk Umun segala Penumpatan macam. lah istilahnya, Ya, pelarian. Terus dilarikan ke nanar kasusunan. Susunan tak ya. Sebutkan di kanekes eta tang tutilu jaro 7 tanggungan jaro 12. Nah, ya. Tang tutilu eta nu nentukeunana jaro 12 eta saksi Puun berarti tilu eta puun. Ya istilahna mah kitu. Jadi jaro 12 eta saksi bulan. Oh. Jaro 7 eta saksi poe. Poe sabaraha? 7. Bulan 12. Eta kan tang tutilu jaro 7 tanggungan jaro 12. Eta saksi poe. Gunungna kalebur lebakna karuksak eta tanggungan jaro 12 eta kudu nyaho. Di mana-mana bae ge. Jeung kewajiban manehna nulungan gunung nu kalebur lebak nu karuksak sampai ka Gunung Merapi datang. Berarti kuboga titipan ngurusan gunung lain nu titipan ngurusan jelemana. Kan gitu. Jadi sampai ka ujung kolon datang. Berarti anu dicekel teh alamna anu dirawat eta nya. Nah, malah kan kami tadi teh heula alam atau heula manusia gitu kan. Heula alam kan. Alam. Iya, heula alam kan. Gitu. Nah, sapopoena kami hirup kudu bisa ngajaga alam, ngalaksanekeun alam, ngabebersih hulu cai, ngalindungi hulu cai. Berarti lamun dihitung tidinya eta bisa jadi kami anu pangbaretona cicingna. Soalnya anu katitipan poe, anu katitipan bulan, jeung anu katitipan tahun. Soalnya hitung-hitungan ge di dieu mah kolot mah khususna pagaweanana ngitung-ngitung tunggul tahun ngajar-ngajar urusan di poe. Hitungan eta. Ngitung-ngitung tunggul tahun ngajar-ngajar tapi berarti orang teh hitung-hitunganna poe, hitung bulan dihitung, tahun dihitung, tahun kan ada 8. Iya. Berarti aya deui sebagian masyarakat tuh mengatakan kieu. Jadi orang Serang eta atau orang Banten lah khusus orang Banten sebelum aya nah kerajaan Hindu Buddha berarti orang Baduy heula ya di Serang. Gitu. Apa di Serang teh heula apa emang di dieu tadina samemehna? Tah di dinya mah kieu lamun teu salah eta dongengna kebalik nu eta. Kebalik sadenge kami kitunya sadenge kami eta ti dieu ka ditu. Oh di dieu ka ditu. Jadi kan di dieu mah geus tetep aya di baheula. Di dieu geus aya. Jadi kan kieu. Baheula mah ngadenge ieu nya, ngadenge dongeng gitu. Ieu mah dipercaya jeung teu percaya teu deukeut tapi moal aya carita lamun eueuh fakta gitu nya. Jadi kan baheula cenah eta kan eueuh ngaran Cibanten eueuh. Eueuh ngaran Cibanten ayana sebutna Leuweung Sabakingking jeung Leuweung Cilarangan. Sabakingking. Nah, eta Cibanten eta ngaranna Cilarangan. Cilarangan cenah baheula keur eutik keneh jelemana cenah gitu tapi ieu dongeng. Tah tidinya geus rada loba jelema eta di Cilarangan teh Leuweung Sabakingking kan hayang dieusi. Tah hayang dieusi ku jelema. Ngan teu bisa dieusi jaleuweungna angker. Ulah mun sifatna cik paribasana disabak ku jelema cenah gitu nya disabak ku manuk lamun poe Salasa jeung poe Jumat eta palareh nu liwat ka dinya. Tah si orang ditu caritana urang Sabakingking sebutna nya eta menta tulung ka Cikusik. Oh, berarti orang Sabakingking kita orang Serang asli. Orang ditu asli ya. Ngan saeutik keneh jelemana bener nya. Menta tulung da boga amanat ieu ka orang wiwitan. Minta tolong ke orang wiwitan. Datanglah ka dieu caritana leumpang. Jabaheula bawa mobil bener dongeng ieu zamannya dongeng. Eta datang ka wiwitan. Minta tulung. Tidinya ngaleumpangkeun. Sebutna Seura Candra. Ti kanekes ti wiwitan.
eta mencanaakan ke sih di harita mah wiwitan kenanya di Serat Chandra jeung anakna ngaranna Ki Wirasutra. Nah gitu lempang lah ka ditu ka Sabakingking di hulu Cilarangan. Sabakingking eta nama raja kan aya Sabakingking apa Leuweung. Oh, sacara kan aya nya. Leuweung. Raja Sabakingking aya lain. Ya. Raja Sabakingking berarti Leuweung menangna. Ya, maksudnya jadi Leuweung heula kan. Aranan sesuai dengan aranan tempat gitu. Kan gitunya. Tah didinya dongeng ieu mah. Lempang ti dieu ka ditu. Gitu ti wiwitan. Lain kanekes sarta ti wiwitan lempang ka Sabakingking. Di Sabakingking ku Sabakingking eta di Salametan. Diruat lah istilahna. Diruat di Sabakingking eta ku sebutna Serat Chandra. Diruat didinya di Bantenan. Banten eta kan sasajen. Ya. Oh, Banten itu asal mula sasajen artinya. Sasajen. Tah didinya di Bantenan ku Lauk Emas caritana dongengna tah baheula. Baheulana. Jadi ai Serat Chandra mah balik, ai Ki Wirasutra mah nunda. Anakna. Jangan nu jadi karaja Sabakingking da eta. Gitu. Laju pindah jadi karaja Banten eta keneh. Jadi Ki Wirasutra teh ngon bari balik nitipkeun. Ayeuna mah ulah disebut Cilarangan deui. Sebut bae ayeuna mah Cibanten jaku kami geus di Bantenan. Didinya di sasajenan Banten. Eta dongeng kami sampai kadinya eta. Jadi didinya meureun ngaranna orang dia Berarti Wirasuta eta anakna eta nu jadi raja Sabakingking. Jadi raja Sabakingking jadi dan ngaranna di jadi pangeran Astapati eta keneh pangeran Astanagara eta mah jelema eta sampai carita tadaikeun paeh pan. Oh, caritana. Berarti nu ibaratna akhirna jadi asup Islam teh eta. Apa sebelum Islam hari Sebelum itu? Islam. Sebelum Islam. Tidinya geus danana boga netep di ditu geus boga kajadian. Tanya sebutna geus jadi ratu. Nah, balik deui ka dieu. Oh, balik deui. Balik deuna lain hayang cicing. Manehna boga titipan di dieu. Da manehna mah geus teu bisa hirup di dieu, teu bisa martahkeun adat di dieu. Jadi boga titipan sebutkeunana di hadiran harita sebutkeun Ratu Wakil eta manggil ka leuwih kadatuan diturunanana ku Pun Lanting. Eta keneh eta boga dongeng kitu dinya boga titipan di kanekes mah. Da kami mah geus teu bisa ngajaga ngaraksa eta kudu dijaga diraksana kudu aya di dieu. Ku Puun mah kudu ulah kagoda kunanaon. Kudu bisa ngekeuhan. Gitu. Alam warame nagara luasa lamun nek kabeh ngekeuhan adat sisi adat bae amanatna ti dinya eta meunang eta dongeng malega di dinya. Berarti asal mula orang Baduy Seba ge di dinya jigana. Ai kami mah matak tage sebana kudu ka dinya bae. Oh, jadi asal mulana eta orang Baduy eta lain sengaja emang mere amun ieu mah pajak atau mere upedi emang eta titipan kitu kuduna. Ai sebab mah ka dinya kan ai kami mah matak ai kami mah hidokeun moal ka batur cenah bayar upeti kajen bae di rumah rembut ai kami mah matak baheula sampai pas ya jeung pamarentah cenah sebab kudu pindah ka Palima jago gubernur lagi di Palima atau kami mah lain sebab ka gubernur baheula kudu ka Bandung. Betul. Kudu ka Jawa Barat baheula mah Pak. Jadi kami mah kitu jeung ngajawabna sok. Jadi Seba mah memang eta mah ibaratna ritual lah no karatuan eta. Keluarga. Keluarga. Kebagi hasil panen Kebagi hasil panen meureun kitu nya